luar biasa. Iya, atur nuhun kanggo saring-ringan di para simpatisan Bilusus Karsana apa Sekdes Haji Sarwali Putra Bungsu Kartajaya miwa ibunya banyak. Iya beres tak kita. Kairing Karsana apa wa kami di jaga kantun Karsana pun sepuhnya. Oh, saring-ringan sadayana. Oh, metu di biji-bijinya. Oh, di lejang sumping, lejang linggi akodir. Oh, di Putra Sadewa mangga linggi kapayun. Alek Bandar Kangkung. Iya beres tak kita. Nya. Salajengna urang sanggakeun nyawanya lagu nu salajengna teh saurna apa Mandar Adi hayang tawis lagu teh lilin-lilin Monas. Begitu nya masih kasanggakeun kanggo saring-ringan ti para simpatisan ti para pamangku hajat. Masih samirawu karsana Abami Ung, Bos Ibro bedah rumah JTV, Bos Saja Air, Bos Ekek sadayana ti para pamangku hajat kung teu biji-biji cing nyanggakeun laguna lilin-lilin putih main burit main sore. Boga duit. Iya beres. Apa dir? Asin itu. Ayo. Lilin putih,
Shot, bapak mau shot pilih hendrik. Tuhan mau ngasih anak pada bapak utara. Hey, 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 hey. Iya beris, panuhun. Ngalih kasih anak bulan. Bos wakil Henry itu apa guys sekarang kenapa mutar apa bos Hey.
nyanyi Deris. Sampai
Selamat.